wabarakatuh. Hamdan wa syukralillah wa ala ni'matid dhahirati wal batinah alladzi amarana bi'tisami hablillah wal ibti'adi anil adatil jahiliyah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu nabiyyu rahmah wa qudwatil ummah linaili syahada fi dunya wal akhirah. Waqala Allah ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Al-ayat. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam absus salam wa atimut ta'am wasilul arham wa sallu bil laili wan nasu niyam tadkhulul jannata bis salam. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Apa kabar semuanya guys? Bersyukur atas nikmat apapun, terlebih nikmat merdeka di tengah pandemik yang masih melanda, wabah yang masih menakutkan. Kita bisa masih memperingati dan mensyukuri 75 tahun kemerdekaan kita. Didoakan di 75 tahun Indonesia merdeka, nu boga hutang sing lalunas. Mun amin kene can merdeka. Berarti telunas-lunas. Pasti dijajah kulising, lieur jeung pusing. Awas jangan menebak lalu terjebak, tersiksa karena terpaksa. Bersyukur atas nikmat umur, candi kalubur. Banyak teman seangkatan yang sudah diwafatkan, betul? Teman sealma mater yang sudah dihantar, kurang masih dibiarkan hidup. Kernawan, keur ngaberdekakeun diri supaya teu asup ka neraka. Ibu hoyong ka neraka? Hayang ka surga? Aslina? Wani diriungkeun? Daek teu inditna ayeuna. Daek inditna jalan mana teu maot mah atuh guys. Jadi boga keneh kasieun mah can merdeka. Maka merdeka bukan bebas tanpa batas. Merdeka bebas karena paham dan menggunakan mengerti batas. Aya operasi gabungan di Jalan Soekarno-Hatta. Nu mawa STNK jeung mawa SIM mah nyantai we rek rapat loba polwan, loba gabungan polisi nararangtung ge da mawa aturan STNK jeung SIM. Tapi coba motor alus teu mawa STNK da ngarengkol polisi ge jadi apalin merdeka teh. Yang merdeka mah lain bebas tanpa batas, bebas karena menggunakan batas. Mengbal ngasupkeun aya leuwih teuing mah offset. Jadi merdeka teh naon Ustaz? Merdeka adalah bebas melepas hal-hal yang tidak jelas dengan tegas dan ikhlas, bablas tuntas lunas. Mantak nu boga hutang mah can merdeka. Didoakeun nu jomblo sing marangi jodoh. Can merdeka tah jomblo keneh. Dijajah ku bayang-bayang. Dijajah ku pasangan yang hanya pas di angan. Tidak di kenyataan teh era ku senal capit. Hari gini jomblo keneh, senal capit ada pasangannya, masa kalian sisirangan? Sugana balik video menang jodoh. Bae aki-aki. Pemain amin keur wae atuh sia teh. Amin mah gampang. Hayang menang jodoh hayang. Seuseul banget. Salawat dan salam semoga Allah curah limpahkan kepada junjungan alam, mahkota alam yang dirindukan umatnya, termasuk kita Muhammad Rasulullah SAW. Semoga yang hadir malam ini wabah pulang, pandemik pergi, kita bisa kembali umroh, amin. Biar bisa
ziarah ke Raudhah di Madinah Al-Munawwarah menyapa Rasulullah, Assalamualaikum ya Rasulullah. Walaupun keadaan lockdown, tenang, tongdown, anggap breakdown, sikapi dengan cooling down, nu ulama smackdown, dibarengan kusungudon, kayak ada haros kadon yang saridon. Nikmat mana lagi yang kau dustakan? Palestina belum merdeka, padahal seumuran dengan kita. Kurang 75 tahun merdeka. Tapi boleh saya nggak bertanya nggak? Boleh nggak? Baik, Manda. Keluarganya, benarkah kita sudah merdeka? Punten. Beda sahurup ngepekna saumur hirup. Aya kemerdekaan, aya kemerdekaan, aya kemerdekaan. Rek nu mana? Rek kemerdekaan, rek kemerdekaan, rek kemerdekaan. Nu merdeka mah nu bebas ibadah, tidak terhambat apapun. Wong adan ini merdeka. Berapa gajimu guys, sister, brother, sampai kamu meninggalkan sholat? Sabaraha gaji urang teh? Lamun urang kusum sholat masih kene katungkulkeun ku pagawean, demi Allah can merdeka. Berarti dununganna pagawean lain Allah. Matak cekolot urang baheula, jang neng gelis kasep geus Allah can. Jadi mun hayang merdeka kudu kedeket jeung Allah. Tadi cek Pak RW. Berkat rahmat Allah dan pembukaan undang-undang dasar lain karena kepiawaian, kepandaian, kejagoan berperang, tapi Allah we bager ke bangsa urang. Maka ayat-ayatna ida jaa nasrullah, lamun manggeus dibere kamerdekaan ku Allah, didatangkeun dengan pertolongannya, walfat kemenangan kemerdekaan, kumaha kewajiban urang wa ra'aitan nas ngabring jiga teu kamana yadkhuluna ala rasuk fi dinillah pengajian lain dangdutan apwaja tong sosoranganan ngabring ngaleutkeun ngabandaleut ngemat-ngemat catang pinang supaya negara urang berkah lamun imana sarua da syarat merdeka mah walau anna ahlal qura lamun mah hiji penduduk negeri amanu iman wattaqau jeung sieun ku Allah naon bonusna la fatahna dibukakeun di mana di langit bis sama la fatahna udang menghampi lauk jeung udang ka ari mah ngaretok pantok bade masak moal baheula orang bilang berarti geus jadi dongeng baheula ada orang bilang tanah kita tanah surga tongkat kayu dan batu jadi tanaman baheula emang hese melak batu melak tongkat kan wayang melak cangkeng we. Orang bilang tanah kita tanah surga tongkat kayu dan batu jadi tanaman baheula ayeuna mah kieu mayar 2000 ngising 7000 iki ngising teh goceng jadi teu merdeka yang ngising teu boga duit mah dipempeuseun tina tabas kalapa. Yang khawatir 75 tahun merdeka ini lagu Ibu Pertiwi nu berlaku. Kulihat Ibu Pertiwi sedang bersusah hati. Kunaon eta galau? Air matanya berlinang. Nah, sedih Ibu Pertiwi bahutang. Utang magic jar, utang magicom, utang hair dryer, utang galon. Nah, lain rek ngagogoreng keayaan. Hayu urang bangkit wahai pemuda. Bangun pemuda. Nonton sare wae teh. Teu bosan ti orok sare. Sare yang buruk panon. Kudang subuh. Lamun hayang menang jodoh, bagaimana mungkin bisa bangun rumah tangga bangun pagi aja kesiangan sia teh. Asaha we. Ya. Sekali merdeka tetap. Jadi merdeka mah dina sejarah An-Nasrullah surat anu tadi dibaca sasarengan dibaca asbabun nuzulna Rasulullah di pasihan surat Madaniyah nu tadi turunna teh setelah hijrah walaupun tidak di Madinah tapi kategorina Madaniyah. Nah aya naon di dinya Ustaz ketika Rasulullah mendapatkan ayat itu dimerdekakan ku Allah Fathu Mekah, apa yang Rasulullah lakukan? Sholat duha teh asana 2
opat genep 8 hari tamat turun ayat eta Rasulullah salatna 12 rakaat bukti syukur dibere ka merdeka. Jadi deetna nu merdeka mah nu geus bisa salat duha. Sepakat? Lamun urang geus 75 tahun merdeka duha can sarolat atau katunggulkeun ku pagawean berarti can merdeka, masih dijajah ku pagawean. Dari rezeki mah yana duha obat berduka. Hayang berkah hayang beunghar. Mun berkah pasti beunghar. Hoyong pinter hoyong soleh. Nu soleh pasti pinter, tapi orang pinter minum tolak angin. Hoyong gaji hoyong rizki. Mun rizki mati Allah, gaji mati perusahaan, tempat dagang, tempat gawe. Rizki mah menyehatkan, warizkon thayyiban, gaji mah kolesterol. Sok lo bangadal gaji jangar geura. Jadi orang maribu usum motor ngaranjuk motor, usum mobil ngalising mobil, usum Brompton ngaranjuk Brompton mahal ratusan juta. Teu maot ke kikituan ca anakna nu sedih, bapak aing maotna kerja di bencong cenah. Dalam rangka awas kemari Panjat Pinang haram, Panjat Pinang teh kuduna pinang heula baru panjat. Karunya eta pas kamari 17 tahun. Tah, nu unik tina kemerdekaan naon cik? Persis Muhammadiyah Nahdlatul Ulama sepakat bahwa kemerdekaan itu tanggal 17 Agustus atau berbeda pendapat. Eta karena 17 Agustus teh nya. Ai saya teh nyanyi sok dibedakeun. 16 Agustus. Naon cenah Ustaz 16 Agustus? Kela can tamat 16 Agustus tahun 45. 16 17. Berapa yang 16? Besoknya hari besoknya salahnya di mana? Ya isuknya tengah 17. Sudah 75 tahun orang teh merdeka. Tapi masih riweuh ku perbedaan. Padahal tema oge Bhinneka Tunggal Ika lain Bhinneka Tunggal Teuing. Ya. Maka persatuan dan kesatuan. Aya nu meuli bandera, Bu. Kan ai Agustusan mah sok marasang bendera. Pak, sabaraha bendera? 35 cenah, 35.000. Teu tiasa ditawar, Pak. NKRI harga mati. Mana tukang bendera mah tuh bisa ditawar, roti tawar gitu bisa ditawar. Sehingga huntu palsu bisa tuh dibayar ku duit palsu. Matak tong alergi ku perbedaan, sehingga orang diskusi ya. Hiji tambah hiji saberiji. 2. Cek ibu, cek abi mah lain. Hiji tambah hiji loba. Hiji Nabi Adam ditambah Siti Hawa berapa miliar manusia. 2 kali 3 seberapa? Matematika sekolah 2 kali 3 3.000 cek tukang foto. Oh dibayar ke bawah bodoh mana tenggelan saya ngitungnya sing balik. Ya. Jadi tong alergi ke perbedaan karena negara ini berbeda-beda suku, berbeda-beda bahasa, tetapi satu tujuan mempertahankan kemerdekaan. Kumaha carana nya kieu menyatu. Hayang nyaho dasar menyatukan umat. Cenah nyaratu we. Sok hayang ge diauran huut mah nyaratu. Jadi menyatukan umat mah persatuan mah hiji kudahar, maka cek Rasulullah absus salam. Mun hayang merdeka tong boga musuh, tebarkan salam. Sepakat? Sepakat. Jika nyiruan pentrep di mana we aya nyiruan motong gendahan. Apa nyiruan? Engang, lebah sok, lebah mana wae manehna entrep, aya teu lebah motong gendahan. Nu merdeka mah tara ngaganggu batur. Sepakat? Terus nu disedotna nu kotor nu bersih. Beda jeung laleur, nyiruan mah nu disedotna teh nu bersih, ngisingna wae naon? Ai nyiruan ngisingna naon? Madu di dahar ku urang kaluarna naon? Tuh nya sia teh. Jadi rujit ku urang. Nyiruan ngadahar saripati kaluarna maduna diinum ku urang kaluar naon? Domba dahar huut. Hayam dahar jukut di dahar ku domba. Huut di dahar ku hayam. Ai hayam jeung domba mun baranghakan bismillah teh. Bae geus tong dipikiran. Da lain urang eta mah. Da maotna ukur bilatungan. Aya dongeng ya. Ku dongeng mah moal tunduh. Aya nini luka toilet. Sok nini teu kuat cenah cek hayang pipis nini teh nya sok di ditu tong di tengah imah rujit sok ka ditu asup ka toilet 2 jam teu kaluar
resah warga sini nih teu luar pas dibuka sini nih pertanyaannya untuk warga di sini kemana kasih nenek itu cik kemana nu terang deh can merdeka geus tong di pikiran lini urang sia teh nya kajajah kene pikiran nya jadi tong sok mikiran itu perlu dipikir mun hayang merdeka mah tinggal nu gelo merdeka pisan aya nu gelo kena ku corona tuh mun mungkeuna garelo ieu merek merdeka kumaha sare nyalik sik we pikiran salaki nu di balong wae antepkeun atuh Bu sebab bage hayang merdeka ibu gampang lamun ibu hayang sehat tayangan salaki dokter lamun ibu hayang beunghar tayangan salaki pengusaha lamun ibu hayang aman tayangan salaki polisi lamun ibu hayang modar tayangan salaki batur loba pieu merdekaeun teh nya jadi tong rud naon ustaz aya rudet rea urusan dunia tenangna tingali nyeruan merdeka sedot nu amis-amis ngising madu nyeri hiji nyeri KB sok heurean nyeruan hiji pasti nyerang warga di dieu ge kudu kitu asa bener belaan NKRI harga mati jangan sampai negara kita ada yang mengobok-ngobok nepi ka urang parasia jeung urang nu ceurik jangkrik potong suku jangkrik coplok hulu jangkrik nu ngep-ngep-prok nu ngadu urang teh kadang cara roplok jeung dulu urang sorangan karena diadu dombakan sing pahamnya maka awas Indonesia disebut bangsa yang besar adalah bangsa yang menghargai jasa para pahlawan ceurik eta mun teu bisa mawan mah para pahlawan kita berani melepas nyawa cucuran keringat darah dan air mata jeung nyawana ai urang naon balap karung nya sok teu naon ngan aing tempi kata salat mah aduh padahal ayat perlombaan teh aya dina Al-Qur'an teh pastabikul khairat sok berlomba-lomba pada kebaikan kumaha ustaz supaya berlombana mengandung nilai ibadah balap karung misalnya startna ti dieu jam 3 ti lapang atawa ti imas masing-masing finishna di masjid resep udah cing arak slow wah dina maotna ge OTW masjid maka ke masjidlah sebelum dikemasjidkan wara'aitan nas sayadkhuluna fi dinillah asup kana agama Allah lain kana kamaksiatan asupna kana ayat la in syakartum la ajidan kalau mensyukurinya benar nanti Allah tambah nikmat kemerdekaan tapi lamun dikupuri dengan kemaksiatan dicokot deui maka terjadilah tsunami gempa teu dijajah ku jelema tapi ku alam marah mana geus diberi kemerdekaan tapi teu diurus teu dipiara kumaha jeung dulur teu akur jeung baraya pasea hari ini terjadi bentik curug balas nunjuk capetang balas miwarang garelut pakepuk garelut siri gorengkeun tatangga kuriak gebeg tatangga mobilna anyar cedak tatangga nganyuk enmek pingsan ibu mah teu kudu ku ijro ieu maotna ku gegebegan tah wa min syarri hasidin hasud itu adalah senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Sementara orang boga lagu perjuangan baheula sabilulungan dasar gotong royong sabilulungan persatuan tempong kula sok ngeunah sorangan bising aya dulur kalaparan toong absus salam tebarkan salam wa atimut ta'am dakwah mah paling ngeunah ngamerdekakeun budak jalanan sapangalaman abdi sawareh ngiluan daratang ka dieu lain kudalil kudahareun iroh kudahareun aya budak pang di jalan keur ngelem heug tanya heula abdi sok ngobrol jeung polisi Pak tong ditewakan Pak urang tanya heula keula ujung berungkan markasna tah di Masjid Agung tanya ngobrol siang ngelem we kunaon teu kabeuli oki jelly drink kan ternyata eta teh penuhna rasa lapar dibere konsumsi ti Pak Haji tah bos tempe bawa cenatan eta ge mun dibikeun nya tapi maehanan oncomnya dibere we ku Pak Haji anu daharna asak dibikeun ka barudak nu keur ngelem teh da kaleng ge dialungkeun atuh
nah itu di dahar teuas ngopi we goreng oncom da ngaku dulurna eta Pak polisi ka abdi pokona teh aya naon daerah Jumbrung mah kuaing di dodetna ge karek dibere oncom teh can dibere naon tuh nya kudahareun. Maka merdeka adalah bebas melepas dengan tegas hal-hal yang tidak jelas. Tulungan merdekakeun batur hayang merdekakeun batur. Maka dalam Islam memerdekakan budak hamba sahaya itu pahalana luar biasa. Maka abdi mah punten dakwahna henteu di masjid datos saroleh nu di masjid mah yakin matak daek ka masjid ge abdi mah dakwahna di Bleksari terang Bleksari Saritem cung nu pernah ka Saritem di tengah cung pernah berarti nang era nah asal dirinya eta teh da teu hayang cicing dirinya teh kumaha carana dimerdekakeun tanya ceuk nah wayahke di dieu keneh Ustaz abdi boga yatim 2 bapana maot keahlian teu boga ijazah teu boga kapaksa abdi teh dagang suradnang tuh kumaha mere solusina ceuk keahlian saliannya naon bisa dagang sangukotnya ngalotek wae mah bisa cukup 2 juta cekap sacida sok ieu 2 juta ieu keur suukna ieu keur mejana ieu keur coetna ieu keur mutuna nuhun cenah Ustaz daripada abdi dilotek wae mending ngalotek cenah. Solusi lain. Maka merdeka adalah merangkul bukan memukul. Setuju? Merdeka adalah mengilhami bukan menghakimi. Setuju? Merdeka adalah menyayangi bukan menyayangi. Merdeka adalah mengilhami bukan menghakimi. Merdeka adalah memberi solusi bukan mencari sensasi. Kadituna loba selfie. Rudet. Rek salat wae nepi ka Tajong OTW masjid. Banget anu handphone. Rek kitu wae. Jadi merdeka mah teu kajajah ku sasaha. Komo ku hawa nafsu. Maka Rasulullah ketika mendapatkan ayat tentang merdeka, idza ja'a nasrullahi wal fath wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwajan. Bagaimana sikap Rasulullah? Nyontoan duha, pasabbi bihamdi rabbika wastaghfir. Nu merdeka mah nu geus bisa rutin duha, mun penting ngalakukeun tahajud. Artinya dia merdeka. Dununganna ka Allah. Allah dulu, Allah lagi Allah, Allah terus. Karena merdeka nage ti Allah. Merdeka ti saha Bu? Lain merdeka hukum ti Allah mah salaki ti Allah, rizki ti Allah, ngiceup ti Allah, heuai ti Allah. Ibu kunaon bapak lamun heuai ngeunah kunaon? Karena sakedeung coba mun jatah heuai saurang 15 menit. Wah, cara mah ge kaganggu. Teh aku heuai. Atau kunci Ustaz ge heuai. Eta saha nu ngaturna? Tah ieu leungeun gerak make siku. Ku saha ieu di sikuan? Coba leungeun eueuh sikuan, dahar teh jadi capek atuh. Termasuk merdeka nu badage atas berkat rahmat Allah. Jadi mun ibu yang merdeka, bapak yang merdeka, sing deukeut jeung nu mere merdeka saha? Pasabdi, sok bersihkeun kalakuan. Bihamdi, puji sadaya nanti Allah. Pastabir, istighfar bising anu kapohoan tina kamerdekaan, cara mensyukurina salah. Pasabdi, bihamdi, rabbika wastaghfir, innahu kana tawwaba. Kabeh bakal balik deui ka Allah. Maka harita Rasulullah pas diberi kemerdekaan sikapna teh ngarengkenek takbir ruku jeung sujud salat. Maka merdeka adalah ketika kita bebas beribadah kepada Allah tanpa hambatan, tanpa halangan, tanpa penjajahan. Ai urang mah lain 75 tahun merdeka, hayya 'alas sholat. Insyaallah cenah. Pameng nuju ngarenos berarti kajajah keneh kumutu. Nu ngurus sapi rek kurban sapina 5 sapi nambahan tahun ayeuna mah mohon sad alhamdulillah 5 awas sudah jadi genep maksana teh genep jeung sia sapi dahar sia dahar sapi ka kandang maneh balik ka imah sapi ngencar maneh ulin sapi modal maneh modal sapi teu salat maneh ngilu teu salat ai harga mahal sapi Bu ai tai domba payu teu tai hayam payu teu ai tai urang tuh nya untuk boga iman jeung takwa ka Allah paingan cek Allah syarat merdeka mah walau anna ahlal qura lamun mah hiji penduduk negeri amanu iman wattaqau jeung takwa la fatahna ta janji Allah tah kenapa Mekah berkah
Punten, kenapa Mekah berkah yang dulunya kering kerontang, kering segala kurang, saat raat hese cai harita di Mekah. Nah ayeuna curcol. Buah-buahan segala aya. Dina Al-Qur'an aya ayatna teh geuningan, baladil amin, negara nupang amanah, Mekah. Nah eta bisa berkah karena ada iman dan takwa di sana. Apa bukti iman dan takwa? Wargana teu eureun ngaji. Sok anu kedua ke masjid pas umroh mah pasti yang ke masjid wae. Betul tidak? Betul. Jadi mun masyarakat di dia yang berkah sok atuh makmurkeun masjid, ulah makmur di masjid, tapi kudu ngamakmurkeun mas. Di dia masjid paling mana di dia? Aralus biasanya daerah dia mah. Punten, ai masjid dibangunna sorangan udunan. Ai udunan apa heula-heula, ai ngeusian apa mung-mung, itu masjid pasaran. Pasaran kan mun dilelang ku Pak RW, ku Pak DKM, orang yang pasaran, ti abdi bosina, ku abdi ngelasna, ti abdi kaena, ti abdi papana, tapi tidak ngararisan daekeun teu. Tah loba masjid nu nasibna jiga pasaran, paheula-heula nyieuna, tapi Pak Bung-bung ngeusianana can merdeka bro. Sok yadkhuluna arasuk ke masjid. Da merdeka na ge ti Allah nu boga masjid Baitullah. Maka Mekah merdeka, masjid Baitullah. Maka Mekah merdeka gara-gara tidak pernah berhenti sholat berjamaah di sana. Setuju? Dua, nu tadi cek Pak RW, barudak ngaji supaya bisa ngejo, dan setiap nu ngejo ngaraji, tapi mau ngaji mah pasti ngejo. Keur macu manggih belut cokotong, cokot efek samping eta. Balik ngaji manggih jodoh cokotong, cokot. Main cokot wae bisin pemajikan batur. Tanya heula, download tuh. Efek samping eta mah. Maka walau ana ahlal qura syaratna iman jeung takwa aman wa taqau lapatahna barakati minas sama'i wal ardh surat al-a'raf teteh. Tapi lamun teu kitu disungkun ku Allah. Wala in kadzabu mane wadul merdeka nanti kami ditulungan aku kami dimerdekakeun aku kami tapi ku anjeun diwadulkeun kami na dipohokeun fa akhadnahum bima kanu yaksibun tungguan sia sakedeung deui. Firaun teh maotna Firaun paehna wareg teu nginum. Maka tadi pilihanna budak salaki mun urang boga budak boga salaki hayang pinter hayang soleh. Soleh mah pasti pinter. Firaun teh pinter ngan teu soleh. Ibu hayang apa gudang nu pinter tah LP suka miskin paling terung gue eta ngan teu saroleh. Matak doakeun pemuda di dieu barudak sing saroleh supaya merdeka karena bumi ini akan diwariskan kepada orang-orang yang soleh lain kanu pinter. Ibu hoyong putrana soleh ganti ngaranna jadi soleh ka kelurahan Isukan. Ayo hayang-hayang teuing. Lain ngaran kalakuan iroh. Naon Ustaz canda ninggal mas soleh. Innalladzina yatluna kitaballah. Nu cek Pak RW tadi, hayu barudak kurang ajak ngaji supaya paham kana aturan-aturan Allah. Setuju? Wa aqamus shalah, bapana tong salat wae di imah, harewasan ibu mun bapak hese ka masjid ancam. Bapak mung sia cek Ustaz Edwi ge ditumpakan kudu tara ka masjid mah. Mantap mun si bapak butuh ka ibu kunci we portal. Sok ka masjid heula. Dan membalik ke masjid portalna buka deui. Ah Ustaz geus dibere mah ngedul deui we, geus ancam deui we. Hese cenah Ustaz ngedul sarena kebluk harewasan ceulina. La ilaha ini pasti najeh gerasa. Baca Quran, makmurkan masjid, tuluy balik deui. Wa aqimut ta'am alladzina yunfikuna sirra wa alaniyah. Tong pedit. Bu, resep teu kanu pedit. Mun ibu resep berarti baladna. Pas aya nu pedit di daerah urang tuluy imana kahuruan di tulungan moal. Ngabring di pupuas spektor sepedit talembok paingan cek bahasa mahfudot al-bakhilu aduwullah nu pedit mah musuh Allah mau merdeka nu pedit mah boga duit loba ge pedit mah hayang channel da lebar duit mang nemut gelas cenah minta Ciherang bayangkeun channel geuna teu menikah cida-cida teuing heuh nu merdeka mah nu geus hampang leungeun mere solusi so didoakeun duit loba pangabutuh eueuh amin
waluya waktu perlu aya, pas-pasan pas butuh pas aya. Aya teh nu miskin gara-gara pedit loba, aya teh nu miskin gara-gara babagi oh, aya teh nu malarat gara-gara sedekah. Babi dibere pilihan deui, ibu bade cuci darah bade sedekah nya geus sehat. Ibu diuji ku bapak asa dijajah balik teu jelas, nafkah teu jelas. Ustaz nih asa renyut ieu boga salaki, status nama salaki tapi mere nafkahna teu jelas, balikna teu jelas. Ibu tong dijajah geus sedekahkeun salaki jika kitu mah. Merdeka geura hari tangkene. Ibunya ka salaki aslina wani diriungkeun cik ieu mah sing jujur. Mun salaki maot ngilu teu? Rek dibaturan mah, rek kawin deui mah. Aduh odok cenah euy salakina can maot geus boga rencana si ece ieu aduh jahat pisan. Cicing mah antepkeun mah cenah ngacapruk. Kawin deui we tubuh salaki maot. Naon nungguan si itu hirup deui da moal mungkin. Ngan ibu sing bijak. Teh salaki ge hayangan kawin deui. Kan ku ibu teh diizinan jadi saha penjajah teh. Ayeuna laguna mah sejak dulu wanita dijajah pria fakta nama tibalik. Sok ibu masalah kican maut geus boga rencana rek kawin deui. Sok si bapak ayeuna ngarencanakeun mun teu dicakar ku ibu. Ngatapa geus sing merdeka jempling we. Tong mebeja. Teu kudu izin. Ari ibu. Bu ai si bapak nu saha? Ai rezeki nu dinapakeun ku bapak ka ibu ti saha? Nya geuning paham, matak mun si bapak ngajajah hese mere nafkah ka ibu, entong dijajah paok langsung tina dompetna. Ke mun molotot jawab, bade nyanap titipan Allah ya gitunya. Setuju Bu? Merdeka. Cicing apa teman Bang? Nah, ibu tong egois supaya merdeka si bapak dicokot batur ge tong ditahan sedekahkeun we da eta ge nu Allah sia teh. Tepkeun tina parasean tepkeun. Jadi merdeka mah ikhlas, hasud, dengki, senang melihat orang senang, susah melihat orang susah, lain dibalik, senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Eta mah penjajah eta mah ngajajah dirina, gering, nyaliksik we kitu. Jadi suudon mah kayak eskadon jeung saridon, breakdown, smackdown we ka dituna teh, lockdown we. Maka merdeka tong sirik, tong iri, tong hasud, tong dengki, sehat geura. Sok, genaheun ka mana ge hambang jiga nyiruan tadi. Wih, kekeleberan ge. Tapi nyeri hiji, nyeri kabeh. Nu unik tina nyiruan, nyeredna lain keun nyerikeun. Nepi ka aya pengobatan sengat lebah. Pernah mendengar? Pengobatan sengat lebah di Sereudan abdi mah tah mun geus teu ngareunah awak memang demam tapi besoknya lebih segar karena racunnya terbuang dengan sengat itu. Urang meunang nyengat batur tapi keur ngingetan maneh tong kitu wae. Sing maot keur kikituan. Ya. Otak ibu nu merdeka mah nu bebas beribadah ka Allah. Tah ayeuna keur pandemik. Indahkan protokol kesehatan, pakai masker. Mun keluar pakai masker. Mun di imah make das nya sampai gampang. Kemarin saya ke Tasik 3.000 ibu-ibu negatif COVID, alhamdulillah, tapi positif hamil. Efek tina stay at home, work from home, sakina eueuh gawe kikituan we jiga teh. Bae berkembang baik, berkembang biak ngagantian nu leungit. Tapi perceraian tingkat tinggi, efek tina lockdown jadi smackdown. Para sehat, ekonomi keganggu, geus baik. Dari rezeki mati Allah sudah tertakar tidak akan tertukar. Abdi naik 16 kilo tah. Salila PSBB, gawe teh dahar we. Duit loba pangabutuh eueuh teh geuning. Johan pi omongeun degetan pi duiteun. Dahar we Bu. Jadi tergantung urangna tah. Anu merdeka mah anu teu sieun masalah rezeki. Ai rezeki tos diatur teh. Ai can rezekina mah Bu, tah ieu cai ya. Nya, ieu cai panitia nyadiaan ke Ustaz Epi. Diinum can. Cantang deui rezeki. Bala-bala panas. Ustaz hoyong naon sok? Hoyong bala-bala panas jeung kopi hideung. Pangnyiankeun ku panitia teh di hiji tempat. Kepluk kana piring.
Aiku lapar banyak tadi pikiran panas, kedewek ditewak panas dikepretkeun bala-balana muter. Seng. Cokot kucing berarti rezeki. Candang tuh, aya beurit leuwih badag di walungan, ditigri kucingna. Cokot ku beurit berarti rezeki. Di dia loba keamanan, si goblok eta si ustad. Teu beuritna ngaceleng bala-balana, ya tadi aya kahurangkeun. Rada geuleus saeutik. Sarua jodoh ge bobogohanan jeung urang, ai kawin jeung babaturan urang nyeri teh. Tong nyering ke anu ngagembung si itu balik deui ka urang. Jadi orang yang merdeka yang sudah tidak terjajah pemikirannya, tidak terjajah perasaannya, keyakinannya. La ilaha Allah dulu, Allah lagi Allah. Allah terus. Allah ada, masalah tiada. Lebih baik kehilangan sesuatu karena Allah daripada kehilangan Allah karena suatu. Tingali nu merdeka mah saha lauk. Ai lauk aya nu sok parasea kitu we wirid di wilayahna Allah. Aya lauk ider-ideran gagede bagena kan hakaneun dinya we Allah. Merdeka hirupna teh jauh di alungan ku urang teh dahareun. Oh wiridna teh beuki gancang. Allah. Tauhidna halus. Aya bala-bala alungkeun ngacleung eta lauk. Mana cengekna? Geus bala-bala kumaha cengekna. Jadi merdeka mah Allah dulu, Allah lagi Allah. Idza ja'a nasrullahi wal fath. Ibrahim merdeka diduruk ku Namrud. Kaduruk tuh. Ibrahim alaihissalam pernah dengar ceritanya dibakar oleh Raja Namrud. Kaduruk tuh. Nah, abad merdeka di jero sana sekalipun karena deket jeung Allah. Nabi Ayub, berapa lama itu penyakit kulit menimpa dirinya? Tanpa BPJS, tanpa jam sostek. Merdeka cager itu. Nabi Ismail jadi tadi pencipta. Nabi Musa laut pun terbelah menjadi jalan. Nah, saya itu nu merdekakeun. Ini mana yang merdeka sing deukeut jeung Allah nu mere merdeka. Sepakat teu? La ilaha. Maka para ulama menempatkan kalimat berkat rahmat Allah di zamannya. Itu pengakuan yang dalam dari dasar keyakinan bahwa merdeka bukan hasil perang semata atas kepiawaian teknik berperang, tapi Allah we nya. Sepakat? Jadi orang teh nepi ka beungi teh dipikanya ku Allah. Maka can merdeka mun hiji lembur masih aya gontok-gontokan berarti teu yakin ka Allah nu mere rezeki. Can merdeka lamun hiji keluarga masih aya pacengkadan sengketa sering kejebak data nah betriweuh atuh Bu. Suami cantik jadi duda, suami ganteng jadi duda, istri cantik jadi janda mun maot mahnya. Sok ibu tadi ditanya, ibunya ka bapaknya Ustaz. Mun bapak maot ngilu teh henteu. Bure kawin deui eudeuk. Bapak kawin deui manang teu entong. Teu adil curang. Ayo salaki nangis maut kawin deui. Pas malam pertama tata merdeka. Ngambek sia salakina. Iro sia kawin deui. Aing baheula maot teh hayang kawin pikiran teu diijinan ku sia. Nah sia ayeuna aing maot kawin deui kaclok-kaclogan. Deuneuk-euneuk ranjangna ieu ranjang meunang nganyuk aing di Kolombia iro dipake kikituan jeung salaki anyar sia. Mah merdeka, mata supaya saling memerdekakan. Baik si bapak kawin deui. Tah, aya nu sadar tah bae. Alhamdulillah aya saeutik nu ngagugu. Nanti nu mana salakina Jadi merdeka mah eueuh hasud, eueuh dengki, eueuh iri. Sok dari rezeki mah sakulak cangeum. Mun abi mah geus teu mikiran gawe, Bu cenah gawe we nu mikiran urang. Sakabeung mah bener balik deui ka nu gelo. Saya rek ngaji ka sapannya eta nu gelo genah pisan sisi sawah naluhureun trotoar ningali sawah nu sakitu legana jiga nu gaduhna si eta. Teu di baju teu di calana. Nu nyarek merdeka pisan nu gaduh wilayah caing teh. Panas meureun tongongna teh pindah ka tengah jalan. Dihalangan ku kalengongguan. Da mobil plat beureum mepet. Merdeka kieu sakabeung ka bita ku nu gelo. Kan haruram lelembanganana aslina meni pemikiran hutang sok tingali aya teh nu gelo gering mau atuh da rajana nu gering nya sampai bonusna ti Allah ke nu gelo mah naon
amanah teu dicatet. Rufi al-qalam dicabut tilu catatan amal salah sahijina tinu sare nepi ka hudang, tinu pingsan nepi ka lilir, tinu gelo nepi ka cager. Ibu hayang bebas catatan amal? Sok garelo. Ngan sakapeung urang mah sok pabelit. Nu gelo padahal urang nu gelo aya dongeng. Bae ngadongeng deui bae. Hiji mangsa diondang ke rumah sakit jiwa, leneknya nama nu gelo gawe. Diondang ku para perawat. Ustaz stres cenah abdi teh ngapoe jeung pasien, hayang atuh ustaz stand up komedi ngahibur abdi supaya imun naik dengan bicara iman. Heug cet, tapi moalilanya setengah jam. Siap ustaz, da ngaliwat teh ka pasien atuh. Rupa-rupa pasien teh. Anu kagegeloan hayang boga tambak jiga nama. Kitu we gayana teh jiga nu ngabedahkeun. Dina baksaan. Punten ustaznya dari dia mah karya nya geus maklum urang mantep pentong diganggu cerita. Anu hiji nguseup we kieu make nyere make benang tungtungna canggang jeruk kieu we na teh hol eta kunaon cuna teh eta teh hayang jadi artis mancing mania dan teu lolos audisi cenah. Anu hiji mah naik kana tiang listrik jiga mah yang jadi pagawe PLN meureun ieu geus di luhur mali ka kidul belenyeh seuri turun deui kitu we. Bulan kedua diondang deui ustaz cenah hancal lebar anak-anak kamari resep cenah loba perawatan teh ngaliwat teh kadinya deui we eta nu si susternya da kamari mah teu nanya atuh kanu gelo teh teh ngapuji teh naon keur jigiana saat teh ditanya dapat ikannya cenah menang 5 jeung nanya cenah biasa disangka lauk caing teh bet ditanya atuh nyaho nu gelo bareureum banget teh aduh ustaz punten izin cenah tah anu perawat laki mah nanya nu nguseup dapat ikannya cenah kanu nguseup na teh hal teh ai sia gelo cenah manya nguseup na teh hal aya laukan cenah caing teh nu gelo nu mana nu nanya apa nu ditanya tah anu naik kana tiang listrik mah eta mah dokter nu kajebakna abong nu gelo cenah oh gawe tapi nggak jam 8 naik tiang listrikna teh terus di luhur belenyeh ka belah kidul belenyeh seuri penasaran disimpan we eta teh alat kedokteran teh angsrot manehna ge naik terus di luhur teu kuat hayang seuri kapagi ku dokter nu lainna sia gelo cenah tong ka nyebut gelo sia ge naik heula ku aing tungguan awas sia mun seuri sok cenah naon di luhur seuri teu kuat manehna ge yang seuri ternyata di belah ditu aya tulisan nu teu seuri gelo cenah. Ternyata pesana dalam bisa jadi itu gelongan geus cager eueuh nu nebus tapi nu di jarara nu ngurusna jadi kebawa gelo eta kumaha teh dongeng teh lieur pisan. Maka lamun nuturkeun tong sok pitukang bising teu apa saha nu dituturkeun tingali heula beungeutna oh mun apa tuturkeun. Pernah kejadian balik ngaji di Purwakarta jadi teu merdeka hayang rusuh hayang nepi gancang tadi nama balik ngaji jam 10 beres tabligh jiga kieu ustad atau saya kulem jaba hujan jaba poek ditakdirkeun lampu mobil ge pegat kumaha tah teu janji subuh kudu siaran di radio harita keur di Hits Radio 103,5 baturna Dahlia ini di Purwakarta dikeureuh we poek-poek ge alhamdulillah aya we pitulung Allah teh mobil nyusul rada laun caang nuturkeun caang mobil eta we tiba-tiba mobil ngerem ngadadak dong jebret nabrak mobil nu dituturkeun urang nu ngambek jaba lapar jaba tunu jaba puting jaba hujan pak punten pak mun ngerem tong ngadadak cep mun nyarios tong nganggo soda cenah nyeprit kitu nyentak ya tos di garasi bapak cenah. Jadi nu salah nu nuturkeun nu dituturkeun matak ieu teh merdeka teh rek dijiga kumahakeun ieu teh nepi ka merdeka tiap tahun diperingati tapi riweuh teu eureun-eureun merdeka tiap tahun diperingati gontok-gontokan tidak berhenti-berhenti kamarana atuh gaya nu berat mah lain merdekana ngajaga kemerdekaan walaupun mendapatkan kemerdekaan itu harus lepas cucuran keringat darah dan air mata malah nyawa maka bangsa yang besar adalah bangsa yang menghargai jasa para pahlawan. Kira-kira mau ningali kemerdekaan di kieu-kieu para pahlawan orang senengnya atawa ceurik ceurik matak sing sarolehnya
bukti orang teh bisa membawa kemerdekaan itu. Nu soleh mah seperti Ibrahim, rek ditekan ku keadaan seberat apapun dia tidak akan terbakar oleh keadaan. Maka tong kapangaruhan ku keayaan anu ngarusak pikiran, perasaan jeung amalan. Contoh hiji deui, mudah-mudahan pandemik cepat pergi, corona cepat pulang dan lewat, jeung tong datang deui ngakokan pisan. Aduh, betul tidak Bu? Ngomong jadi eungap aing. Jadi tuh bisa sedekah ku seuri tungguna nyen masker seuri teh gini. Kita ya dongeng teh. Apa tukang bilik apa? Tukang bilik mukolot baheula mah apa? Bilik mah ngamarketing teh, dagang teh teu ti luar, di jeronya tukang bilik mah nya. Tapi kacek turis mah kereta bambu cenah, da maju. Supirna di jero. Itu we tukang bilik mah. Bilik. Barilik, bilik. Tapi nu dagangna teu kaciri da di jero. Hiji mangsa salat tahajud hayang payu bilik rada loba harita teh. Salat tahajud, salat duha ini dagang bilik eta Bu. Isuk-isuk nepi ka magrib poe eta mah eueuh nu meuli. Geus capek nangunyar we di masjid. Reuwas dina bilikna aya tulisan anu jahil. Jika orang ke di sekolahan baheula ku kertas ku babaturan ceplok. Nu gelo budung misalkeun. Tiap nu ningali urang seuri, da tukang bilik anu ngajailan. Ceplok. Tulisan dina bilikna demi Allah cenah. Tanda seru tilu. Puspido demi Allah sanajan ditatawarkeun ieu bilik moal dijual. Aing teu payu. Lalu niwatir cenah. Baper si ibu jika ningali drama Korea. Ieu teh negeri teh watir, aduh. Maka berlindung kepada Allah dari informasi yang salah, bisa ngarusak pikiran, sugesti jadi tidak berarti, lalu jadi stres hirup. Bu, alhamdulillah Bandung tidak terlalu banyak korban ya, corona ya. Tukang ojek maot, dalain ku corona, tiap komplek disebrotan ngehod-hod. Tak orang akan mendapatkan pahala kewaspadaan dari sanitizer, dari disinfektan, tetap bermasker. Ieu mah menang pahala tina kewaspadaan. Tapi Islam jauh lebih punya antisipasi ngaranna wudu. Wudu sapoe 5 kali kali 3 berarti mau orang jaga wudu 15 kali steril. Maka nu merdeka adalah yang selalu membawa wudu dan memiliki wudu. Maot nage syahid. Maka mulai besoknya wudu tanu tarat jodoh tah seuseuh beungeut tah. Wudu ame aurana aura pasbon. Salat wae teh sah teu make wudu mah. Aya Bilal, sahabat Nabi yang dicintai, dapat informasi, aku dengar suara terumpahmu Bilal di surga. Datang sahabat boga amanon cara coplok wudu. Nu wudu mah mau apa saya? Lebar ku wuduna. Nu wudu mah mau acunihin komo korupsi, lebar leungeunna geus dikumbah. Ku basuh tanganku. Kebijakannya jadi kebajikan tidak kebajakan. Maka merdeka adalah menjalankan syariat Allah dari yang terkecil, dari diri sendiri, dari saat ini. Apa yang kita mampu, minimal sanggup jaga wudu, sanggup supaya orang merdeka tak enak rek sare, bising jadi sare terakhir, sok warudu heula. Ibu hayang boga budak soleh, tamun penting ieu rek nyeun budak wudu heula tong lulusuhan. Ima jika entok gapruk-gapruk kan, tak budakna racun tuh jika bilatung tulang dan nyeuna rusuh. Wudu heula mimin nung dia wudu heula. Salat heula sateh. Rumah yang boga budak soleh aing nyeuna rurusuhan. Aing geus jadi budak, siapa juga bawa sia monyet? Cek budak teh aing mah beut kawin jeung sunggopong atuh. Jadi anakna keras sakti. Tong sok kitu Bu ka budak teh Bu. Jadi doa sia. Siapa juga bawa sia monyet? Mah beut kawin jeung monyet. Cek budakna teh. Ke masjid sia ari emak kagok mama sinetron abi ge kagok mama sia balik-balikeun wae teu dibalikeun mah tutung mah nya ada goreng tempe. Jadi ulah bentik curug balas nunjuk, merdeka mah lain pidato tapi mere contoh. Setuju? Merdeka mah teu cukup ku pidato tapi mere contoh.
mengilhami bukan menghakimi, merangkul bukan memukul, mengajak bukan mengejek, memberi solusi bukan mencari sensasi, menyayangi bukan menyaingi. Takbir. Semoga Indonesia sekali merdeka tetap merdeka, tidak diambil lagi oleh bangsa yang berkepentingan, tapi dijaga ku urang-urang. Teukur kudu merdeka di dunia, tapi kudu merdeka di akhirat. Maka merdeka sesungguhnya ketika kelak kita terbebas dari percik api neraka. Sepakat? Sing merdekanya naon doa anak Ustaz? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina ada. Ibu apa hasanah di dunia? Bapak apa hasanah di dunia? Seberapa poin? Ada beberapa poin. Hasanah di dunia mah ya hudang sare, alhamdulillah harudang kenanya. Kumamun isukan terhudang deh, maka wudhu lah rek sarena, maka mengundang sare doa alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama wa amat nuhun. Ya Allah digugahkeun di sabada dimaotkeun sakedap. Ibu-ibu ceri ke masjid subuh-subuh, Ustad buru zikirna, Ustad buru wiridan, naon tuh gandeng gitu. Kita juga film Jepang itu si bapak sih nanti digaingkeun hoyak gabe dapet mah hoyakna saware. Oh maut geus kikituan baru. Hoyakna kabeh cenah penting mah hoyakna saware. Nya berarti maut teh ya Bu. Maka hudang sare awak sehat cara rehat sadayana. Alhamdulillah hudang sare awak sehat. Dahareun ulah kurang kudu aya. Da percuma awak sehat ke dahareun mah ngadahar tatangga ka ditu teh. Ngadahar babaturan. Hudang sare hasanah pidunya ya. Awak sehat, dahareun aya, posisi aman. Insyaallah Indonesia aman ya dan saling mengamankan di antara kita. Hudang sare awak sehat, dahareun aya, posisi aman, keluarga kaciri kabeh. Cara rehat, pamajikan aya, salaki aya, pagawean teu jauh ti imah jiga Pak Haji tah. Di ditu bumina, di dieu pabrikna. Naon deui Ustaz tatangga balalageut. Sakitu hasanah pidunya. Sok leungit hiji, hudang sare dahareun aya, awak teu sehat, paria ge pait. Asli danya. Hudang sare dahareun aya, awak sehat, posisi teu aman jika di Palestina, teu ngeunah dahar ge sieun ka bom. Hudang sare awak sehat, posisi aman, tatangga julid rudet. Sagala diomongkeun. Hudang sare awak sehat, posisi aman, dahareun aya, keluarga jauh. Video call we mah poe teh. Emang bisa hamil lewat video call? Hudang sare awak sehat, posisi aman, dahareun aya, tetangga balager, pagawean jauh ti imah. Nah, hasanah di dunia mah ngan sakitu. Nah, aing hasanah fil akhirah naon Ustaz? Ditarima amal, dihampura dosa. Mudah-mudahan 75 tahun Indonesia merdeka tidak ada dengki di antara kita. Amin. Amin. Doakeun ya sing berkah tempat dipakai ngaji, dipakai senam jumba futsal hungkul, tapi ya bumi bakal jadi saksi. Dipakai di 75 tahun Indonesia merdeka, dipakai ingat kanu mere merdeka ka Allah Subhanahu wa taala. Jam 10 kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi. Nah aja ceramahna tadi panjang-panjang ame Agustusan dionang deui. Kaci situ meuli kopea sakitu we ah. Abdi teh uih ti Cilawu teras ka Samarang enjing kedah ka Bogor mengaji peuting beng teh lain alus subuh ka badarangan aing nu carekanana. Kasege pondok kasege panjang paamprokna di Cisitu lain mung pondok dah yang panjang apalah budget tangan sakitu. Aya tomat aya peuteuy tamat euy. Mugia anu hadir di dieu nu teu damang sing didaramangkeun. Nu can boga imah sing baroga imah. Nu aya ngaji umroh tahun ayeuna angkat. Anu jomblo bareng geus jodoh. Nu boga hutang sakali deui sing lalunas. Ya, awas tong main aminkeun we sing apik ngadenge doa teh. Semoga yang belum punya rumah dirumahkan. Kemarin dirumahkan 3 bulan stay at home dah sia ngaaminkeun atuh. Ustaz Epi mah mun ngadoa tara ngangkat leungeun. Ieu dengekeun, teu kabeh doa ngangkat leungeun. Aya doa ngangkat suku, doa naon Ustaz? Doa suka WC. Ngangkat naon tah? Doa suka masjid ngangkat naon tah? Aya doa teu ngangkat leungeun, teu ngangkat suku. Doa sare. Aya ngadoa teu ngangkat leungeun, teu ngangkat suku, tapi sok aya nu ngangkat. Doa rek nyieun budak doa ngareng keneh ku setan. Aya ngadoa lucu.
Di 75 tahun kemerdekaan kadoana jiga kieu. Doa naon Ustaz eta? Doa mun ceramah geusan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.